A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Asatidatil kiram, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin jamaah jihad PC Persis Katapang, alhamdulillah saparantosna urang sadayana manjatkeun puji sinarong syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan kanikmatan ka urang sadayana sehingga dina kesempatan ayeuna urang masih dipaparinan kesempatan oge kakiatan pikeun teras ningkatkeun kualitas iman, ilmu, oge amal soleh urang sadayana, sehingga dina yuswa atanapi umur urang nu masih tersisa ku urang dimanfaatkeun ku cara thalabul ilmi lewat pengajian ahad. Sabab memang umur urang teu aya anu uninga dugikeun ka iraha. Kumargis saat ayeuna khususna di Jamiah Persatuan Islam sudah mulai krisis kepemimpinan, krisis ulama, sehingga tangtos nalika urang ngupingkeun salah sawios asatid ngantunkeun, maka di antara urang kedah aya nu terpanggil saha nu bakal ngagentos perjuangan aranjeunna. Numawi Jamiah Persatuan Islam nalika bergerak di bidang dakwah sang bidang pendidikan ieu teu aya sanes sangkan urang sadayana berpikir teh bukan hanya sekedar memikirkan kesenangan dunia, tapi justru urang kulebetna kana Jamiah Persatuan Islam teh kulantaran urang teh hoyong ibadah, sehingga nalika urang sadayana paham mengenai tujuan urang hirup di dunia semata-mata pikeun ibadah ka Allah, maka tangtos urang kedah mempersiapkeun diri urang termasuk putra-putri urang sadayana kumaha sangkan tiasa mencetak generasi penerus seperti cita-citana Siti Sarah istrina Nabi Ibrahim. Nalika anjeunna menikah sudah berpuluh-puluh tahun teu ngagaduhan wae keturunan, akhirna Siti Sarah miwarang ka Nabi Ibrahim supados nikah deui sareng Siti Hajar. Taena teh jarang ibu-ibu nu siga Siti Sarah. Sanes beratos miwarang bapakna nikah deui. Si bapa mah ribut gumujeng. Maksudna teh di urang mah krisis sapertos Siti Sarah teh ketika punya anak itu jarang yang berpikiran bahwa anak saya harus menjadi ulama.
anak saya harus menjadi mubalik. Ternyata dia urang teh mulai krisis hilang. Numawi Bapak Ibu, nalika ayeuna urang sumping ka pangaosan, ieu teh ulah dugikeun ka urang teh beres ti pangaosan, cita-cita urang teh anger we nguruskeun mikirkeun urusan dunia. Tapi kumaha supaya ke depan kita memiliki generasi-generasi yang cerdas, generasi-generasi yang hebat. Sebab saat ayeuna wae umat Islam banyak seueur nalika ditaros ku simkuring anak-anak remaja, cing saha jelema nu pinter teh, saha nu cerdas teh. Rata-rata jawabanana teh Albert Einstein. Padahal Ibnu Qayyim menyusun dina kitabna nu berjudul kitab tersebut teh Akhbarul Adzkiyah, berita atanapi cerita orang-orang yang cerdas. Jadi sorry Ibnu Qayyim nu cerdas dina Islamah nu kahiji minal anbiya, para nabi. Teras Ibnu Qayyim nyusun oge kecerdasan Nabi Muhammad, teras para sahabat, teras tabiin, teras disusun para ulama-ulama. Dugikeun ka di ujung buku tersebut dijelaskan tentang kecerdasan binatang. Simkuring bade ngadugikeun sedikit tentang buku Akhbarul Adzkiyah, berita orang-orang yang cerdas. Upami urang ayeuna ngabandingkeun jeung orang-orang Eropa, orang Barat nu menemukan itu, menemukan ini, salaresna mah Bapak Ibu tidak ada apa-apana upami dibandingkeun sareng para ulama. Komo deui lamun dibandingkeun jeung para sahabat. Numawi Bapak Ibu model Abu Hurairah nu ngariwayatkeun hadis dugi ka urang paling banyak sabaraha Pak? Halo? Terus apa sabaraha hadis atuh? Jumlahna we atuh sabaraha? Abu Hurairah teh termasuk sahabat nu ngariwayatkeun hadis paling banyak. Nu dugi ka urang teh 5.374 hadis. Sabaraha Bu? 5.374 hadis. Saur Abu Hurairah, lamun mah cenah teu turun 2 ayat dina Al-Qur'an anu ngadugikeun alladzina yaktumuna bima anzalallahu min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Diancam ku Allah, dilaknat lamun nyumputkeun naon-naon ku Allah tos diturunkeun dijelaskeun. Lamun mah cenah teu turun ayat-ayat nu ngajelaskeun dilaknat jelema nu nyumputkeun ilmu ku kuring ilmu ti Nabi Muhammad ti Rasulullah moal dikaluarkeun keur soranganeun we cenah. Ngan cenah turun ayat tersebut maka ku kuring diriwayatkeun, didugikeun. Tapi saur Abu Hurairah nu dikaluarkeun ge eta ngan setengahna. Nah cenah sieun dilaknat ku Allah geuningan satengahna. Saur Abu Hurairah, lamun mah cenah kuring ngariwayatkeun sadaya hadis lakotok kuring pasti dipenggal, dipaehan. Nah, sabab Abu Hurairah mah sahabat Rasul nu hidup bersama Rasulullah kirang langkung 3 tahun, tapi riwayat hadisna nu dugi ka urang pangseueurna. Komo lamun dikaluarkeun sadayana setengahna wae sabaraha? Geus hilap deui wae. 5.374. Tuh kan kita beres pangaosan, alhamdulillah namanya beres pangaosan Ustaz Arif terus hafal hadis Abu Hurairah 5.274 jumlahna unggul. Keuna jumlah-jumlahna tuh Pak. Sabab Abu Hurairah mah termasuk sahabat anu diaminan ku Rasulullah. Jadi aminah Rasulullah mah eta teh pamustajab, komo deui upami doana. Abu Hurairah mah nalika Rasulullah ka masjid aya sahabat nu ngadoa ku Rasulullah diaminah. Cara Rasulullah teh sok ngadoa ku kuring ke diaminah. Nu kahiji ngadoa sagala dipenta. Panjang ngadoa ka Allah. Beres ngadoa cek Rasulullah teh amin. Dijabah. So Rasulullah nu kadua ka sahabat nu kadua sok anjeunneun. Nu kadua
nyebut deui leuwih lila daripada nu kahiji. Beres ngadoan lila panjang teh sagala dipenta teh. Amin. Abu Hurairah nu katilu, tah ieu teh nunjukkeun Abu Hurairah mah cerdas, pinter, ngadoana teh pondok tapi loba. Naon saur Abu Hurairah? Ya Allah, abdi nyuhunkeun sapertos nu disuhunkeun ku dua sahabat abdi. Singkat tapi dak Bapak Ibu lamun ka masjid tah, ya Allah abdi nyuhunkeun naon sapertos nu aya di rencangan abdi nu di masjid. Jadi Abu Hurairah mah cerdas pinter, ya Allah abdi nyuhunkeun naon nu disuhunkeun ku dua sahabat abdi. Di ujungna sareng Abu Hurairah ditamihan, dan aku meminta ilmu la yunsa, ilmu nu teu pernah poho. Cek Rasulullah amin. Nemawi Abu Hurairah mah diaminan ku Rasulullah, hidup kurang lebih 3 tahun tapi meriwayatkan hadis paling banyak. Dugikeun ka tentang hadis nyolatan mayit 1 kirot, lamun nganterkeun jeung salat mayit 2 kirot, Umar bin Khattab waktu jantan khalifah teu percaya eta hadis ti Rasul. Di dia nunjukkeun Abu Hurairah mah terang. Demi Bapak Ibu luar biasa, Abu Hurairah itu orang-orang yang sahabat Rasul yang luar biasa cerdas. Teu acan deui ranking kedua Pak nu ngariwayatkeun hadis paling banyak saha? Halo, teu apa? Ibnu Umar. Sabaraha? Abu Hurairah itu apa? Kamu Ibnu Umar cenah Ustaz. 2630 hadis. Ranking katilu Anas bin Malik. Anas bin Malik mah 2286 hadis. Jadi saresna mah setengah nanti Abu Hurairah. Ranking kaopat neme istrina Rasul Siti Aisyah 2210 hadis. Anas bin Malik mah sahabat anu didoakeun ku Rasulullah mustajab deui. Naon doana teh? Allahumma aktsiru malahu wa waladahu. Sing loba harta jeung anakna. Matak Anas bin Malik mah nalika ngantunkeun putrana teh 88. Ngan teu aya riwayat sabaraha istrina. Misuur cenah. Cek ibu-ibu teh kumaha ngalahirkeunana. Pokoknya Anas bin Malik gaduh putrana 88 berkat diijabahna doa Rasul. Ranking kalima Ibnu Abbas. Tah Ibnu Abbas ge sami didoakeun ku Rasulullah. Sor Ibnu Mas'ud mah teu aya sahabat nu paling paham terhadap Al-Qur'an kecuali Ibnu Abbas. Ibnu Abbas mah riwayat hadis nu dugi ka urangna teh 1660 hadis. Ta Bapak Ibu, Ibnu Abbas merupakan sahabat anu cerdas oge nu pinter. Sabab memang Ibnu Abbas nu lahir 3 tahun sebelum Rasulullah hijrah. Nemu Ibnu Abbas mah nalika Rasulullah ngantunkeun teh yuswana nemeh 13 tahun. Berarti kelas sabaraha 13 tahun? Nya kelas 1 ya, nemeh kelas 7 ayeuna mah. Lulus SD gitu kelas 7. Tak Bapak Ibu, Ibnu Abbas teh dikenal sahabat nu didoakeun ku Rasulullah karena Ibnu Abbas itu kan putrana Abbas. Abbas teh pamana Rasul. Nu mawi Ibnu Abbas teh sahana Rasul? Alona sepupu dari Rasulullah. Jantan Ibnu Abbas teh putrana Abbas. Abbas teh pamana Rasul. Tah Ibnu Abbas teh Bapak Ibu didoakeun ku Rasulullah karena beliau semangat mencari ilmu dugikeun ka anjeunna ingin mengetahui kehidupan Rasulullah keseharian. Nemawi ibuna Ibnu Abbas gaduh rai namina Maimunah istri Rasul. Jadi Ibnu Abbas teh gaduh bibi pabeulitnya. Bibina teh istina Rasulullah. Tah sering nginep di bibina di Maimunah. Sehingga di riwayat setiap Rasulullah SAW buang hajat, Ibnu Abbas lah yang selalu menyiapkan air wudhu. Nemu didoakan ke Rasulullah, Allahumma faqihu fiddin. Di riwayat nusanes, Allahumma alimul kitab. Ajarkan, pahamkan Ibnu Abbas terhadap agama atau nabi terhadap Alkitab, Al-Quran. Tak Ibnu Abbas Bapak Ibu
di urang sok aya salat lamun duaan teh kan kuduna mah ngareneng sajajar. Tak Ibnu Abbas teh nalika salat cek Rasulullah di dieu ngareneng. Pas nuju salat Ibnu Abbas kalah ka mundur. Mata lamun ayeuna aya nu salat berjamaah duaan nu sok aya mundur saeutik eta teh nuturkeun Ibnu Abbas. Beres salat ku Rasulullah mun cek urang mah ditegur, ditaros, ari maneh kunaon make mundur? Kan ku Rasulullah tadi piwarang sajajar ka dieu ditarik sajajar kunaon make mundur. Sari Ibnu Abbas, wahai Rasulullah, engkau di hadapanku adalah orang yang paling terhormat, paling mulia. Maka aku tidak pantas untuk sejajar denganmu, maka aku mundur. Saking naon? Iya, tamu cek urang mah ajri sopan tawaduna Ibnu Abbas. Nu Ibnu Abbas mah saking tawaduna ge Bapak Ibu, nalika ajeuna tos sepuh di Mekah ngalih ka mana? Ka Thaif. Tah Bapak Ibu nu umroh upami aya program ka Thaif, sabab memang biasana ka Thaif mah eta teh bayar deui biayana teh di luar paket. Sebab Thaif mah tempat dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Bani Sakif dina waktos harita anu kemudian dialungan dilempari ku batu dugikeun ka malaikat Jibril lungsur, malaikat penjaga gunung nawarkeun ka Rasulullah ku aing tengorna ku gunung. Mata sa Rasulullah ulah bal arju justru kuring berharap engke aya ti keturunan Bani Sakif anu beribadah ka Allah oge tidak menyekutukan Allah. Tak Ibnu Abbas teh Bapak Ibu dikurep menjelang meninggal teh tos sepuh teh ngalih ka Thaif. Kunaon make ngalih ka Thaif dugikeun ka ngantunkeun di Thaif, dikuburkeun di Thaif. Dugikeun ka didinya aya kuburan Ibnu Abbas, di pinggirna aya Masjid Ibnu Abbas. Masjid Ibnu Abbas teh eta teh dibangun kumargi saurang teh tempat bersejarah nalika Rasulullah dakwah kadinya sareng Zaid bin Harithah. Rasulullah SAW sholat duhur sareng asar di jama takdim didinya janten we masjid. Kunaon Ibnu Abbas make ngalih ti Mekah, henteu di Mekah teu di Madinah, tos sepuh teh. Sari Ibnu Abbas naon Pak bakating ku tawaduna? Mekah dan Madinah adalah tempat suci. Kota yang paling suci yang dijaga oleh Allah. Maka aku ketika meninggal tidak pantas dikubur di tempat yang suci. Ari orang Indonesia harayang maut di Mekah. Ibnu Abbas wae merasa diri tidak pantas dikubur di Mekah atau di Madinah, duikeun ka ngalih ka Thaif. Namun Bapak Ibu, Ibnu Abbas itu orang yang sangat luar biasa. Sehingga nalika Ibnu Abbas salat mundur kadinya, Allahumma alimul hikmah. Ajarkan dia hikmah. Jadi Ibnu Abbas itu didoakan oleh Rasulullah yang sangat luar biasa. Numawi Rasulullah SAW ngantunkeun Ibnu Abbas yuswa 13 tahun. Ibnu Abbas itu tetap semangat mencari ilmu. Jadi Ibnu Abbas mah menjadi naonnya upami ayeuna mah harus nama menjadi panutan bagi para pemuda. Bahwa Ibnu Abbas itu adalah sahabat ulama nuka hiji yang sangat semangat dalam mencari ilmu. Rasulullah tos ngantunkeun ge sumping we ka para sahabat, kibarus sahabat. Bahkan dina riwayat Ibnu Abbas kantos nguping aya hiji hadis anjeunna hoyong terang ti sahabat eta dugikeun ka anjeunna sumping ka bumina. Pas dugi ka sumping bumi sahabat tersebut Ibnu Abbas ternyata sahabat nu dituju di bumina teh nuju Qailullah. Qailullah teh tidur siang. Ibnu Abbas naon Pak? Calik di payunan pantokna ngantosan eta sahabat keluar. Padahal Ibnu Abbas teh ahlul bait, sepupuna Rasulullah. Nalika sahabat nu aya di bumi eta keluar, ningali Ibnu Abbas nuju calik ditatihkeun dina kondisi penuh dengan debu sabab angin pasir. Sahabat eta, wahai Ibnu Abbas, apa yang telah kau lakukan duduk di sini? Jika engkau ada perlu kepadaku, kenapa engkau tidak mengirim surat kepadaku? Di riwayat Sanes, kenapa engkau tidak mengutus orang kepadaku agar aku datang kepadamu? Kalau
ada sahabat atau ada surat darimu atau ada orang yang menyuruh aku datang kepadamu, pasti aku akan datang. Sorry Ibnu Abbas dina hatena lamun mah kuring hayang bisa ngalakukeun kitu. Nitah jelema ka dieu ngan kuring tidak melakukan hal itu. Untuk apa? Agar hati ini menjadi rela, ikhlas. Maka Ibnu Abbas ngawalar ka sahabat eta, janganlah kau begitu. Ilmu itu harus didatangi, bukan mendatangi. Di dia nunjukkeun Pak ulah kena-kena budak ustad, budak kiai, dina mencari ilmu mah sarua. Ulah kena-kena budak pejabat, ulah kena budak polisi, ulah kena-kena budak anggota dewan, asup ka pasantren spesial kan sarua kabeh ge. Ta eta Ibnu Abbas. Namun Ibnu Abbas mah sangat menghargai terhadap ilmu, termasuk menghargai ulama. Dina riwayat begikeun ka Zaid bin Thabit, seorang ulama besar. Nalika naik kana kuda, ku Ibnu Abbas dicepengan kudana teh. Posisina teh jiga tuan jeung budak, jiga tuan jeung pembantu. Zaid bin Thabit seorang sahabat besar, tahu itu sahabat. Ibnu Abbas adalah ahlul bait. Beliau adalah keluarga Rasulullah. Wahai Ibnu Abbas, jangan kau lakukan itu. Sorry Ibnu Abbas naon barinya pengan kelana kuda Zaid bin Thabit, beginilah aku diajarkan oleh Rasulullah untuk menghormati ulama. Jadi dia nunjukkan Pak Ibnu Abbas memberikan contoh bagaimana memberikan penghargaan kepada ulama. Akhirnya Zaid bin Thabit ulurkan tanganmu wahai Ibnu Abbas. Akhirnya Ibnu Abbas ngulurkan pandanganna kaluhur ka Zaid bin Thabit. Ku Zaid bin Thabit dicium. Sorry Zaid bin Thabit, beginilah Rasulullah mengajarkan kepadaku bagaimana aku harus menghormati ahlul bait. Jadi guru jeung murid teh luar biasa. Dua-duanya tawadu. Aya urang murid ngerasa pinter, guru sarwana deui. Eta teh Pak, di dia nunjukkeun bahwa ternyata para sahabat itu orang-orang yang cerdas, yang pintar. Pami Bapak Ibu hoyong terang riwayat hadis nu diriwayatkeun ku Abu Hurairah, ku Umar bin Khattab biasa dibaca dina kitab-kitab kamus. Kamusna aya 2. Janten Bapak Ibu dina milarian hadis teh aya beberapa torikoh, aya beberapa cara. Di antawisna teh cara yang pertama itu diantaranya ketika kita mau mencari hadis, kita hanya mengetahui rawi a'la. Ngan ieu mah berat. Komo deui lamun urang apal hadisna ti Abu Hurairah. Rek neangan hadisnya ngan poho deui eusina teh ngan apa teh ti Abu Hurairah we. Ta eta teh neanganana kudu maca aya kamusna, kitabna teh nu kahiji Al-Atraf, nu kadua kitab Musnad. Sim kuring di bumi gaduh Tuhfatul Asraf bi Ma'rifatil Atraf. Kitab Musnadna aya Musnad Imam Ahmad bin Hanbal 36 jilid. Jangan dina kitab eta mah Bapak Ibu disusun. Kitab hadis teh berdasarkan Abu Bakar hungkul, berdasarkan Umar hungkul gitu, Utsman, ti Ali gitu, ti Abu Hurairah, ti Anas bin Malik. Jadi disusun berdasarkan. Tah nu gampil mah upami urang mengetahui hadis salah satu lapanna aya Mu'jam Mufahros bi Al-Fadil hadis 8 jilid. Eta mah jadi urang rek neangan hadis ya. Ayat tentang hasada, tina ha wetangan ayat kalimat hasada, hadis tentang hasada. Oh diriwayatkeun tina Bukhari, oh diriwayatkeun tina Muslim. Eta diajarkeun dina kitab Takhrij. Numawi Bapak Ibu, nalika ayeuna sim kuring melihat kondisi umat Islam saat ayeuna sangat begitu jauh pemahaman terhadap ajaran Islam, termasuk tentang kisah-kisah para sahabat, para tabi'in, para ulama. Kadang-kadang itulah yang menyebabkan di urang teh ayeuna krisis sori toladan. Padahal kan Bapak Ibu di Amerika ada sebuah kisah seorang guru TK masuk Islam gara-gara muridna. Jadi guru TK kan di Amerika mah guru TK ge Pak doktor S3. Di urang makan S3 teh horea mengajar di TK hayangna. Padahal sarua keneh ngajar gitunya. Kunaon bisa jadi di urang teh meureunnan Pak gajina beda. Aya di batur mah sarua we ngajar di TK jeung universitas teh sakitu we. Mantap S3 teh ngajar di TK ge daek we. Tak ada kisah Pak di Amerika seorang guru
masuk Islam. Kan di TK mah Pak sok ditaros cita-cita. Bapak Ibu kantos ditaros cita-cita yang jadi naon? Jadi dokter. Ternyata di Amerika ge sami Pak. Jadi guru tenaros kamu cita-cita mau jadi apa, jadi apa, jadi apa. Ngawalaler pas sadayana teh anu hayang jadi tentara, polisi, guru, hayang jadi pengusaha, pedagang dan sebagainya. Tiba-tiba aya budak murid TK teh ditaros ku eta guru teh. Anda cita-cita mau jadi apa? Eta budak ngajawab, aku ingin menjadi sahabat. Reuas tah dokter guruna teh naha? Da lain orang Islam. Sahabat. Nah, cita-cita teh aneh. Dokter mah kuring apa, polisi apa, tentara apa, cenah pengusaha apa. Ieu nah jawabanna teh ingin jadi sahabat. Naon cenah sahabat teh? Penasaran Pak, didatangan ke imahna. Nah, ieu budak ada kemungkinan punya masalah. Nah, cita-citana beda jeung sejen. Matak didatangan Pak Bu kabumina nu mawi Bapak Ibu di batur mah lain ngan saukur kenal jeung murid jeung kolotna ge kondisi keluargana ge kudu apal guru teh. Urang mah boro-boro jeung indung bapana jeung murid ge kadang-kadang pohoeun. Tad abdi murid ustaz nya nya si ustaz pohoeun. Jadi urang mah boro-boro jeung kolotna jeung budakna wae heuh jeung muridna ge teu kenal. Tadi sumpingan kabumina didugikeun ke orang tuana teh persoalanana nu sejen mah ditanya cita-cita teh hoyong janten ieu saya tahu tapi aneh cenah putra bapa mah ditaros cita-cita teh ingin jadi sahabat. Naon jawaban ieu bapana ka guruna ceuk kolotna teh, Pak kami ini keluarga muslim, kami ini selalu menceritakan kepada anak-anakku sebelum tidur tentang kisah para sahabat. Guruna teh nanya, memang siapa sahabat tersebut? Didongengkeun eta sahabat teh. Sahabat Abu Bakar kieu didongengkeun, isukna datang deui terangkeun asup Islam. Jadi Bapak Ibu budak eta kunaon make cita-citana ingin jadi sahabat kulantaran bapakna indungna samemesare ngadongengkeun kisah kunaon budak urang teu boga cita-cita hayang jadi sahabat. Tah balik deui teh ka indung jeung bapakna bisa jadi di urang mah indung bapana ge teu apal. Mantak bapak-bapak tadi dia cik atuh kusibukna digawe ge jeung budak teh atuh minimal 2 kali jeung budak teh komunikasi rek sare sok ngobrol dongengkeun satu kisah saha Abu Bakar, saha Umar, saha Utsman, saha Ali bin Abi Thalib, saha Abdurrahman bin Auf, saha Ibnu Abbas. Jadi dia nunjukkeun di urang mah budak teh cita-cita teh hayang jadi penyanyi, hayang jadi TikToker, YouTuber. Aduh, sabab dicekelna teh ieu tah handphone. Padahal Bapak Ibu ayeuna aya sebuah kitab tentang kisah-kisah para sahabat, kisah para ulama. Siapa itu? Sufyan Ats-Tsauri, Atha bin Abi Rabah, Muhammad bin Sirin. Kunaon ku urang teu dikenalkeun kisah-kisah tersebut. Nemawi di urang mah Bapak Ibu krisis uswah. Kunaon? Sebab teu mengenal kisah orang-orang yang terhebat pada zaman itu. Jadi Bapak Ibu, urang mah tentang Ibnu Abbas wae kadang-kadang saha Ibnu Abbas teh. Padahal Ibnu Abbas adalah sahabat yang paling paham terhadap Al-Qur'an. Mudah ditaros kunaon surat At-Taubah nya. Satu-satunya surat yang tidak dimulai dengan bismillah, surat Al-Bara'ah. Eta teh ngajelaseunana teh Ibnu Abbas di antawisna. Sorry Ibnu Abbas, bismillahirrahmanirrahim itu adalah berhubungan dengan Ar-Rahman, Ar-Rahim, kasih sayang. Jadi bismillahirrahmanirrahim eta teh berhubungan dengan kasih sayang. Sementara At-Taubah usina tentang perang. Numawi dina perang tidak ada yang namanya kasih sayang. Bapak Ibu bayangkeun keur perang rek memang karunya entong. Rek dikadeng ulah kolot ieu mah. Tidak ada yang namanya kasih sayang.
musuh tebas. Nah, mau didinya Bapak Ibu aya kisah tentang perang Hunain. Nu ngajelaskeun ku Sim Kuring kantos dibahas tentang runtuhnya logika matematik. Sebab didinya tengah bahas tentang Abbas. Ayahna Ibnu Abbas. Ibnu Abbas teh namina mah Abdullah. Jadi dina hadis mah Bapak Ibu kunaon make seueur Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud gitunya, Ibnu Umar. Eta teh kulantaran namina rata-rata sadayana Abdullah. Sebab Rasulullah SAW menyebatkan aya dua nami nu paling dipika cinta ku Allah, nyaeta Abdullah sareng Abdurrahman. Sahabat boga budak kabeh diaranan Abdullah. Bisi pahili matak dinisbatkeun ka bapakna. Abdullah budak Abbas jadi Ibnu. Nah gitu, Ibnu Abbas. Sim Kuring di Mesir disebut Ibnu Sidik. Sim Kuring ngalieu mah disebut Ibnu Sidik. Bisi pahili cenah jeung Arif nu itu. Jadi Ibnu teh Abdullah para sahabat. Sebab Ibnu teh budak, tapi ari dina hadis mah Ibnu Abbas eta teh namina Abdullah. Tah Abbas teh Bapak Ibu dikenal sahabat Rasul, termasuk paman Rasul yang memiliki suara keras. Sebab memang Bapak Ibu dina urusan dakwah bilisan khususna taya teh kangge para calon generasi ke depan pemuda pelajar di Persatuan Islam. Sebab di urang mah Bapak Ibu mayoritas umat Islam teh masyarakatna masyarakat pendengar. Buktina naon? Pangajian minikat unggal masjid nu mingguan, nu bulanan, nu triwulanan. Bahkan ti PC Katapang wae aya sabaraha masjid kabeh aya pangajian. Nu ngajina eta keneh. Dan sebab di urang mah masyarakatna pendengar. Benten sareng di Mesir, di Arab, di beberapa negara itu masyarakatna masyarakat pembaca. Jadi teu aya pangaosan. Matak lamun hayang ilmu teh maca. Ai di urang mah maralas maca. Matak di siniran Indonesia mah maralas maca. Napikeun ka terminal ge kudu pangmacakeun ku calo. Sok Bapak Ibu ke terminal dina bus aya tulisan teh. Tapi datara di maraca ngadengikeun calo we. Jakarta. Oh iya Jakarta. Tasik. Oh belah dieu Tasik. Matak aya we filmna preman pensiun. Eta bakal tingku males maca sindiran ka bangsa Indonesia. Sim Kuring di Mesir bus aya ngaranna eueuh calo maraca we. Oh iya jurusan Atabah naik. Oh iya jurusan Tahrir. Di urang mah teu maraca. Eta mah sindiran. Tah Bapak Ibu ketika masyarakat di Indonesia kondisinya marales kana maca, maka masyarakat di urang mah masyarakat pendengar ngadengikeun we. Nu mawi suara dina dakwah bilisan itu adalah nomor 1. Matak Sim Kuring ti payun waktu di pasantren terus ngajakan taskil mubalik di PD Persis Kota Tasikmalaya mengikuti hypnoteaching. Nu pertama kali diajarkan adalah mengelola suara. Akhirnya Bapak Ibu urang ngajar atau ustad ngaji sorana sora hidung. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu ngareunah teh kadangena. Henteu. Nu mawi aya suara dada, aya suara perut, aya suara tenggorokan, suara mulut. Eta teh kudu dipelajari. Tak Abbas adalah sahabat yang memiliki suaranya luar biasa. Waktu perang Hunain, Pak, itu kan terjadi waktu Futuh Mekah. Idza jaa nasrullahi wal Ibnu Abbas, Pak, masih muda, tapi waktu Umar bin Khattab janten khalifah, lamun musyawarah para pimpinan ayeuna mah meureunnan anggota dewan, menteri, sareng Umar sebagai khalifah, tek Ibnu Abbas masuk diajak wae. Dugikeun kaya sahabat nu protes, sahabat nu kolot teh. Ari ente Umar mamawa budak cenah. Karena majelis ieu kuring ge boga budak jiga kitu mah di imah tara dibawa. Akhirnya Umar bin Khattab, Pak, kunaon make ngajak Ibnu Abbas, sebab Ibnu Abbas orang yang cerdas. Akhirnya dina waktu harita, ye kuring apal saha Ibnu Abbas, mata kuring rek nanya ye ke arajeun, bagaimana kalian menafsirkan surat An-Nasr? Idza jaa nasrullahi wal wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika
Oh, itu perintah dari Allah setelah kita mendapatkan kemenangan. Itu tafsir para ulama, para sahabat di waktu Sarita dengan Umar. Ketika Allah sudah memberikan kemenangan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, dan meminta ampunan kepada Allah. Cek Umar bin Khattab, begitu jawaban Anda? Bagaimana yang lain? Nusanes caricing tengah walar. Akhirnya Umar bin Khattab naros ke Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, benarkah penafsiran dari ayat tersebut? Ibnu Abbas, tidak. Tafsir dari ayat tersebut adalah itu kematian. Dengan turunnya ayat tersebut, idza jaa nasrullahi wal fath, itu adalah pemberitahuan dari Allah kepada Nabi Muhammad bahwa kematiannya sebentar lagi akan datang kepada Nabi Muhammad. Sehingga diperintahkan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, bertasbihlah. Maka saudara Umar bin Khattab, aku tidak pernah mendapatkan penjelasan tentang ayat tersebut kecuali seperti apa yang engkau sampaikan, wahai Ibnu Abbas. Jadi Ibnu Abbas itu adalah orang sahabat yang paling paham. Nah Bapak Ibu, ketika Futuh Mekah, ayat tadi itu tentang idza jaa nasrullah, kan Rasulullah teh di Madinah dina waktu harita. Waktu Futuh Mekah itu membawa pasukan. Jumlah nate sekitar 10.000. Kabayang Pak Bu, nyanak jalmi 10.000 sabaraha beuseun tah. Kamari wae setiap PD Persis Kota Tasikmalaya 16 beus rek kajalak harupat riweuhna saminggu tah. Kumaha ti mana ngumpulkeun jalmi supaya sia sasarengan gitu. Ieu 10.000. Kamari nu kempel di jalak harupat oh saurna 40.000. Tapi duka kita dada anu ngetang. Rasulullah mapah di Madinah nyanak 10.000 pasukan. Perjalanan Madinah Mekah itu sekitar pamiaina makan 400 kiloan. Kumadi jalan atau jalan tol ngan teu mayar. Beda jeung di urang, jalan lempeng teh kudu mayar. Ai di Arab mah jalan atau lempeng 400 kilo ditempuh sekitar 6 sampai 7 jam. Mungkin kapungkur mah pabulak belok sekitar 500 kilo. Jarak Madinah Mekah. Rasulullah nyanak pasukan 10.000. Berangkat di Madinah dugi ke Mekah membutuhkan waktu 10 hari. 500 kilo ditempuh 10 hari. Berarti seharina sabaraha kilo? Halo? Guru matematik tuh? 500 dibagi 10 sabaraha? 50. Jadi Rasulullah teh mapah sah poena 50 kilo. Nyanak pasukan 10.000 mapah, mau pasukan naik kuda, naik onta anu mapah 50 kilo nginep, besoknya berangkat dari 50 kilo. Jadi 50 kilo sehari, 500 kilo. Ketika sudah dimerdekakan Mekah, sudah Futuh Mekah, Bani Thaqif, Bani Mawazin, dan kelompok-kelompok yang ada di pinggir dekat dengan Bani Thaqif Mawazin, mereka menentang. Ketika Bani Quraisy, orang kafir Quraisy, tunduk kepada Nabi Muhammad, kalah karek nyerang ke Nabi Muhammad. Saudara Nabi Muhammad daripada mereka nyerang ke Mekah, urang serang we ka ditu. Tadi Rasulullah nyanak pasukan sabaraha? 10.000. Orang Mekah banyak yang masuk Islam miluan karena perang Hunain. Di riwayat disebutkan 2.000 orang Mekah ikut perang Hunain. Jadi jumlahnya sabaraha? 12.000. Tah Bapak Ibu, nalika berangkat di Mekah ka Hunain teh ngan 20 kilo. Perjalanan Mekah ka Hunain itu adalah 20 kilo. Tadi Rasulullah di Madinah ka Mekah sadintena sabaraha kilo? Iya 20 kilo, berarti sabaraha harieuh? Hah? Setengah hari kudu nama. Tapi apa yang terjadi Bapak Ibu? Naon terjadi? Karena orang Mekah tah ieu Pak simkuring bade ngadugikeun bahwa bahayana penyakit hati. Wa yauma Hunain id a'jabatkum kasratukum. Ketika perang Hunain Pak, a'jabatkum ujung orang Mekah nu kakarak asup Islam aya nu nyelengkeung, nu nyarita lan nagliba bil qiblah. Wah, moal eleh jumlah urang makapanan loba. Tah eta Pak.
ujung nu loba mah moal eleh. Ternyata Bapak Ibu tepa satu sama lain nepikeun kanu di Madinah nu keimanan geus kuat ge kabawakeun nya moal eleh urang jeung bani sakit jeung mau sabab jumlah urang loba. Naon nu terjadi? Santai, tenang, ujub, tenang urang mah loba moal eleh. Nu terjadi berangkat tanggal genep Sawal nepi ka Hunain tanggal 10 Sawal. Genep 7 8 9 10 kunaon ujung. Jadi Bapak Ibu penyakit hati manular. Sampai Bapak Ibu ibu-ibu keur ngariung datanglah hiji ibu-ibu kadinya ngobrolkeun bagian saha ustad anu ustad ini mah da kabeh jadi teresep ka ustad eta teh. Padahal ngomong hiji eta teh penyakit hati. Madak Bapak Ibu dia nunjukkeun ka hade ku penyakit hati nular eta teh. Urang we datang ka imah di keluarga nu sejen teu apaleun, terus aya tetangga ngalakukeun negatif, trek asup ka imah diomongkeun, dieu tetangga urang kabeh sakeluarga jadi keheul. Penyakit hati bahaya, Pak. Tak ge ujub ge sami. Maka ketika datang ka Hunain nu kuduna mah ditempuh setengah hari 20 kilo teh. Dina lirana ge sapoe, ilis 5 poe. Pas datang ke Bukit Hunain, Bani Sakif, Bani Mawajin geus siap tempur. Semua sudah menguasai lapangan. Dipanah, Pak. Mulai nama pasukan sniper. Ditembakkan ku panah cuk-cuk. 12.000 pas datang ke lembah Hunain, Pak, ditembakkan ku panah kocar kacir lalu lompat. Kabur, hampir eleh perang Hunain teh. Waduh gikeun ka kuda unta anu ditumpakan ge lalu lompatan. Dina riwayat aya sabab riwayat nu disebutkeun tidak lebih dari 100 orang nu tinggal dina waktu harita di Hunain. Bahkan aya riwayat nu sanes nu paling sakedik mah hanya 7 orang yang menemani Rasulullah. Dina 12.000 tujuhan sesana kalabur kunaon ujub id ajabatkum kasratu. Jadi dia menunjukkan logika matematik ulah aya nu loba pasti bakal menang. Justru eleh harita Rasulullah ngagorowo ana nabiyun ana ibnu Abdul Muttalib. Nabi Muhammad ngagorowo ana nabiyun ngagorowo anu 10.000 yang sudah punya keimanan. Ana nabiyun ana ibnu Abdul Muttalib, saya keturunan Abdul Muttalib. Ngagorowan orang Quraisy. Sebab Abdul Muttalib kakeknya Rasulullah adalah tokoh orang Quraisy. Jadi memanggil dua kelompok. Bapak Ibu umat Islam tengupingkeun suara Rasul, maka di waktu harita Abbas nu ngabantosan Rasulullah ngagorowo Abbas. Saur Abbas pamanah Rasulullah ngagorowo, ya ashabas samuroh. Dua nu disebut. Ya ashabas samuroh hiji, ya ashabas surah Al-Baqarah. Wahai sahabat-sahabatku yang pernah melakukan perjanjian di bawah pohon waktu perang Hudaybiyah. Ya ashabas surah Al-Baqarah, penduduk Madinah. Sahabat-sahabatku yang dulu pernah belajar surat Al-Baqarah. Jadi Bapak Ibu upami hoyong memanggil umat Islam sangkan ngariung tong diiming-iming ku urusan dunia, tapi sentuh hatena. Nu pernah diajar di pasantren Katapang urang kumpul ayeuna reunian. Wah, nu pernah diajar tafsir jeung ustad ieu hayu ngariung. Lah gitu. Sabab Bapak Ibu para sahabat mengenang belajar Al-Qur'an itu sangat luar biasa. Bahkan di riwayat Umar bin Khattab wae memahami mempelajari surat Al-Baqarah sampai 12 tahun. Jadi memahami mah Pak butuh waktu, beda jeung ngapalkeun. Ari ngapalkeun mah babari. Komodeui upami ningali kisah Imam Al-Bukhari. Ari ngapalkeun mah Bapak Ibu, kan Imam Al-Bukhari teh Bapak Ibu ketika 2 tahun anjeunna
bapakna teh ngantunkeun. Jadi Imam Al-Bukhari mah umur 2 tahun bapakna ngantunkeun. Ngan kulantaran bapakna teh Ismail seorang ulama besar. Tah ieu Pak baheula mah kolot teh budak lahir teu mikiran dunia mah nu penting bisa dahar. Ada urang mah lain bisa dahar hungkul, bisa meuli motor, bisa meuli mobil, kumaha kadinya we terus. Ai baheula mah kumaha sangkan budak teh boga budak teh lain urusan dunia. Ketika lahir budak kudu jadi ulama. Sakitu. Ketika lahir Imam Al-Bukhari, bapakna Imam Al-Bukhari 2 tahun ngantunkeun. Tapi indungna keukeuh. Berarti nu ngasuh, nu ngadidik Imam Al-Bukhari teh ibuna. Umur 4 tahun Imam Al-Bukhari mendapatkan penyakit mata dugikeun ka buta. Umur 6 tahun Imam Al-Bukhari tos dilebetkeun ka madrasah. Taya bade ngadugikeun bahwa menghafal Al-Qur'an itu mudah. Pas hari pertama Imam Al-Bukhari dilebetkeun ka madrasah, ternyata guruna bade menguji murid-muridna. Madrasah baheula mah beda jeung madrasah ayeuna. Ari ayeuna mah kan madrasah di sakola teh umurna rata-rata sarua. Paling beda 1 tahun 2 tahun. Kelas 7 13 tahun. Paling aya 14 tahun hiji 2. Kelas 2 14 tahun, 15 tahun gitu. Ari madrasah baheula mah jiga kieu di masjid. Jadi umurna teh rupa-rupa. Imam Al-Bukhari lebat ka madrasah hari pertama dalam kondisi 6 tahun buta, diupang tukangna. Salah satu guruna, sebab Imam Al-Bukhari mah Bapak Ibu adalah ahli hadis atanapi ulama yang termasuk guruna teh sedikit. Simkuring maca dina kitab Hadis Sari, Imam Al-Bukhari itu hanya memiliki guru 1080. Nya Pak, kalangan ulama masa eutik sakitu teh, urang ayeuna bisa dihitung kuramo gitu nya. Guru TK 2, SD genep, sanawiyah 3, sanawiyah sabaraha 10 gitu. Paling itu nepi ka 100. Sebab Imam Al-Bukhari mah Bapak Ibu sangat hati-hati dalam mengambil hadis. Jadi Imam Al-Bukhari mah Pak, contoh kasus, beliau ingin mencari satu hadis, berjalan berhari-hari, tiba-tiba datang ke tempat gurunya yang mau diambil hadis tersebut. Ternyata guruna tersebut keur maraban hayam. Pas dugi Imam Al-Bukhari kadinya, guruna teh keur maraban hayam. Kur hayam nu keur jarauh teh ngadeuketan, pas ngadeuketan ditewak terus dipencit. Imam Al-Bukhari balik deui. Aku tidak mengambil hadis dari orang itu. Nah, ayam saja dibohongin, aku takut hadis pun dibohongi. Dulu itu, kok mau ustad tukang ngusel katanya? Nipu wae lauk. Untungnya urang mah murid masih didarengekeun. Imam Al-Bukhari mah kitu tah, hati-hati. Ya, tukang ngusel. Nipu belut. Masukkeun cacing ai teh nipu kapan aya. Jadi Bapak Ibu, Imam Al-Bukhari termasuk murid guruna sedikit. Tah guru nu pertama di antara teh Imam Ad-Dakhili. Imam Ad-Dakhili dina waktu sarita menguji muridna dibacakeun surat Qaf. Terus apa Bu? Pak, terus apa surat Qaf? Atos? Baca? Surat kasabaraha tuh. Itu deui. Sabaraha ayat atuh. Surat ke-50 ayat 45 ayat. Sabaraha Bu? Jumlahna sabaraha ayat? Tah, kunaha deui ilmu. Beres ngaos jeung sadari mah apal langsung surat Qaf jumlahna. 45 ayat. Imam Ad-Dakhili macakeun surat Qaf 45 ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf wal Qur'anul Majid. Dibacakeun 45 ayat, dibaca sakali, beres dibacakeun cek guruna, "Cung, siapa di antara kalian yang hafal yang barusan aku baca?" Eta dititah ngacung, hiji oge nu ngacung sarua we jeung urang. Kecuali anak berumur 6 tahun dalam kondisi buta. Saha? Imam Al-Bukhari. Ngacung, "Ya Syekh, hafidtu ala dhuhri qalbi." Aku hafal bukan hanya di kepala tapi sudah masuk ke relung hati.
Sami teu apal dina sirah jeung dina hate. Sami teu? Naon bedana? Dina sirah mah Pak kadang-kadang poho deui. Dina hate mah maksudna teh geus paham nu dibacakeun teh eta teh naon. Geus di dieu tah. Imam Ad-Dakhili langsung, "Ya Muhammad ta'al." Dipengker Pak, ngaraya merangkak sabab buta kapayun. Imam Ad-Dakhili pas kapayun budak 6 tahun buta dibacakeun sakali surat Qaf langsung hafal. Da urang ge sami Pak dibacakeun sakali langsung hafal sok gerak. Alif Lam Mim langsung hafal. Nya berarti babari eta teh. Kan bedana teh Imam Al-Bukhari mah 45 ayat. Imam Ad-Dakhili mah Pak ulama besar. Ieu budak buta dibacakeun surat Qaf 45 ayat langsung hafal. Sabab Bapak Ibu hiji-hijina satu-satuna nu dijamin ku Allah bahwa bisa dihafal oleh seluruh manusia. Bagaimanapun kondisi manusia itu, rek budak, rek buta, rek pemuda, rek kolot, adalah Al-Quran. Jadi hiji-hijina nu dijamin ku Allah bisa dihafal oleh seluruh manusia adalah Al-Quran. Jaminan nanti dina Al-Quran surat Al-Qamar, surat ke-54, ayat 4 ayat jaminanana. Al-Qamar ayat 17, ayat 22, ayat 32, ayat 40. Sabar ayat? Ayat sabaraha? 17, 22, 32, 40. Nyana Al-Qur'ana? Henteu. Nya juga Imam Al-Bukhari kapangaosan tara mau catatan. Bapak Ibu, Imam Al-Bukhari 6 tahun buta dibacakan sekali bisa hafal. Cek Imam Ad-Dakhili dijamin ku Allah Qur'an mudah dihafalkan. Mana jaminanna? Al-Qamar tadi ayat 17, 22, 32, 40. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr. Dan aku telah yassarna, yasir mudahkan Al-Quran itu lidzikri untuk dihafal, diingat. Matak di pasangkan benar, daurah geus 7 kali, 7 tahun. Baru dak ngapalkeun teh terbiasa we. Matak aya nama kelas 12 di benak kelas khusus, kelas 12 semester pertama geus lulus arapal 30 juz. Nah, gampil ngapalkeun teh. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri. Pas dibacakan Iqra, cek guruna teh ka Imam Al-Bukhari dibacakan A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Dugikeun kaberes. Panjang pondokna tajwid tahsina sarua jeung dibaca ku guruna. Cek guruna naon? Hasbuka ya walad. Luar biasa anjeun, hebat, cerdas, pintar. Didinya ku guruna anjeun mah lain pantes diajar Quran ngapalkeun Quran. Anjeun mah pantes belajar hadis. Tah gara-gara guruna eta Pak Imam Al-Bukhari menjadi ahli hadis. Balik ka imahna, bebeja ka indungna, ummi hafitu surat Qaf. Ibu datang ka imahna teh. Ma abdi geus apal surat Qaf. Bu, ibu lamun boga budak 6 tahun, kelas sabaraha 6 tahun teh? Nya can SD. Balik ke madrasahkeun hari pertama balik ka imah geus apal surat Qaf 45 ayat. Kira-kira ibu-ibu bunga teu Bu? Wah, bunga. Indung Imam Al-Bukhari ge sarua langsung ditangkap. Ya, kamu hafal surat Qaf? Iya, ibu aku sudah hafal surat Qaf. Ngadongeng we Imam Al-Bukhari teh, "Ma, tadi abdi di kelas kieu. Cek guru abdi mah pantes diajar hadis." Cek Imam Al-Bukhari, "Ummi uridul hadis." Ibu, aku ingin belajar hadis. Indungna apal, Pak. Kumaha carana jadi ahli hadis sabab suamina bapak Imam Al-Bukhari Syekh Ismail itu ulama besar ahli hadis. Di mana ahli hadis mah kudu nulis. Kan hadis teh ti saha? Ti Rasul ka sahabat, ti sahabat ka tabiin, tabiin ka tabiin. Terus kudu ditulis itu ti saha? Hadasani, akhbaroni, an siapa ti saha? Ari Imam Al-Bukhari rek nulis kumaha kondisi matana buta. Sehingga ketika Imam Al-Bukhari nyebutkan ummi uridul hadis, cek indungna naon? Ya bunayya iktafi bil Qur'an summa bil hadis. Anaki ngabebenyokeun mun cek bahasa urang mah ayeuna mah diajar Qur'an we heula, engke diajar hadis. Jawaban indungna menyebabkan Imam Al-Bukhari kecewa.
Langsung inungna ditinggalkeun. La umi uridul hadis. Henteu ah mah, pokona mah abi hang diajar hadis. Tinggalkeun inungna terus ngarayap kana tembok imahna asup ka kamarna. Jadi bakat tingku hajang diajar hadis. Tak iya kunci kehebatan seorang ibu. Ibuna ningali budak yang diajar hadis tapi buta nepikeun ka kecewa. Naon nu dilakukeun ku ibuna Imam Al-Bukhari? Wudu, nyanak sajadah, salat, munajat ka Allah, ngadoa. Tak iya doana Bu. Sar inungna ya Al-Basir. Al-Basir teh asmaul naon artosna? Yang maha sabab budakna hayang. Jadi boleh teu Pak Bu berdoa diawali dengan asmaul husna? Naon dalilna? Kudu aya dalil di persis mah. Qul innallaha awid urrahmana ayyama tad'u falahul asmaul husna. Sok ngadaroa ka Allah. Ngan ulah dibaca kabeh 88 ira ngadoana. Nu dibutuhkeun we inungna butuh budakna bisa ningali matak nu digeruan teh ya Al-Basir, ya Allah yang maha melihat, ya Alladzi ala kulli syai'in qadir, ya Allah engkau yang mampu atas segala sesuatu. A'id basiratabni, kembalikan penglihatan anakku. Eta doa teh Pak Bu dibaca berulang-ulang nepikeun ka nangis. Berarti lamun nangis mah emosi. Bakat tingku budakna yang bisa ningali ya Al-Basir, ya Al-Basir. Dugikeun kekacapean, kelelahan, akhirna tertidur dina luhureun sajadah. Imam Al-Bukhari tadi ngarayap ke mana? Ke kamar. Ternyata di kamar Imam Al-Bukhari keur murojaah mengulang surat nu kakarak di apa? Surat naon Bu? Sabaraha ayat? Alhamdulillah apal keneh. Dibaca murojaah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf wal Qur'anul Majid. Inungna ngadoa di kamar budakna murojaah dugikeun ka kasarean. Imam Al-Bukhari pas maca surat Qaf ayat 22. Pakasabna an kagito akapabasoru kal yaum hadid, dan aku singkapkan penutup penghalang matamu, kemudian hari ini pabasoruka, penglihatanmu hari ini al hadid menjadi tajam. Tiba-tiba Imam Al-Bukhari matana kembali terlihat. Inungna sare dina sarena teh cenah ngimpi bertemu dengan salah satu nabi. Dia berkata kepada ibunya, gara-gara usahamu, karena kerja kerasmu, karena doa-doamu yang kamu panjatkan terus kepada Allah, hari ini anakmu sudah bisa melihat. Eta mimpina teh. Tiasa ku Bapak Ibu dibaca sejarah Imam Al-Bukhari dina kitab Hadiyus Sari ayat 2 jilid. Imam Al-Bukhari pas tiasa ningali pabasoru kal yaum hadid, tiasa ningali deui nu digorowok saha inungna. Hah? Umi laqad ra'aitu, ibu aku sudah bisa melihat. Ngajeleng tina ranjangna nu di teangan inungna ka kamarna. Pas ka kamarna inungna keur sare dihudangkeun, umi laqad ra'aitu, ibu aku sudah bisa melihat. Inungna hudang, ada apa wahai anakku? Ibu aku sudah bisa melihat. Cek inungna masih kena terpercaya. Ya bunaya rubbama ra'aita biqalbi, mungkin kamu baru bisa melihat dengan hatimu bukan dengan mata. La umi laqad ra'aitu bi'aini, enggak ibu aku sudah bisa melihat dengan mataku. Ibu tak pakai baju ini, di sana ada itu, di sini ada itu, berarti sudah bisa melihat. Langsung ditangkep. Tah tidinya Bapak Ibu Imam Al-Bukhari karena sudah bisa melihat nemewe ku inungna dilebetkeun ka madrasah hadis. Ngan tadi Imam Al-Bukhari mah setiap datang ke madrasah hadis nu kudu nama hadis tadi ditulis, Imam Al-Bukhari mah tara mawa catatan, tara mawa buku. Jika Bapak Ibu kapangaosan dugikeun ka Imam Al-Bukhari sering dibully. Rek naon maneh ka dieu, rek naon ka sakola teu moal buku gitu. Hari pertama dibully, mun bahasa ayeuna mah dibulinya di naon teh? Di nya kunaon rek naon ka dieu rek naon. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga dugikeun ka hari kagenep. Terus hari kagenep terus we rek naon atuh maneh teh ka dieu diajar teu moal buku. Geus hari kagenep Imam Al-Bukhari teu kuat meureunna. Memangna catatan kalian seperti apa? Babaturanna ditinggalikeun. Tah jiga kieu ditinggali. Dibaca ku Imam Al-Bukhari, ternyata buku catatan babaturanna loba nu keliru. Salah kudu nama ieu teh ti dieu, ieu kuduna kieu dibetulkan. Setelah kemudian beberapa teman catatanana si anu keliru dibetulkan, akhirnya Imam Al-Bukhari menyampaikan kepada teman-temanna, sok sanajan anjeunna teu nyanak buku catatan. Imam Al-Bukhari kemudian membacakan setelah 6 hari beliau hafal 15.000 hadis. Ya cenah kuring teh menang ilmu selama 6 hari teh hiji hadis tetet 2 15.000 hadis genep poe.
Bapak Ibu bisa sabaraha poe, sabaraha bulan, sabaraha tahun diajar ke pengajian, sabaraha hadis nu apa. Mantak Bapak Ibu ka pangaosannya taranya anak catatan, naon langsung hafal jika Imam Al-Bukhari. Tak gitu Pak. Demawi Bapak Ibu, Al-Quran itu mudah dihafalkan. Tak itu teh Pak, nunjukkan bahwa ternyata para sahabat, para ulama, tabi'ut tabi'in itu adalah mereka orang-orang yang hebat, yang cerdas. Pertanyaan anak, apa yang menyebabkan umat Islam zaman dahulu itu menjadi orang-orang yang cerdas? Ternyata Bapak Ibu, karena hasil penelitian orang Inggris, orang Perancis, umat Islam belajar di kutab. Kutab dia lamun aya nama di pesantren. Di sana belajar agama, di sana belajar Al-Qur'an, di sana belajar bahasa Arab. Matak jelema lamun diajar bahasa Arab pinter. Jelema lamun diajar Al-Qur'an jeung hadis pasti pinter. Ngan ku orang Inggris, ku orang Perancis bicara. Matak Inggris jeung Perancis beda madhab, lamun di Perancis mah teu meunang. Ada Inggris mah nggak bagi tilu, sok diajar ka pesantren, sok diajar agama, sok diajar bahasa Arab, tapi jangan miskin. Kalangan menengah ke atas aya sekolah, iya sekolah negeri, pemerintah, diajar agama saeutik 2 jam. Golongan katilu, golongan sekolah internasional, jam nu balaleungan, tidak ada sama sekali pelajaran agama. Matak baheula mah ka pesantren teh, di mana sekolah pesantren miskin. Matak baheula mah ka pesantren ustad nitip kunaon bangor, ustad nitip tatoan. Jadi pesantren teh juga bengkel baheula mah. Demawi alhamdulillah sekarang pesantren menjadi tempat yang menjadi tujuan utama orang tua. Kenapa? Karena di sanalah tempat generasi orang-orang yang cerdas, yang pintar. Kenapa? Karena di sana dipelajari agama, di sana dipelajari Al-Qur'an, di sana dipelajari bahasa Arab. Demawi Bapak Ibu, di dia mindset umat Islam saat ini sudah mulai dihilangkan. Kenapa? Karena pesantren adalah tempat yang paling ditakuti oleh orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani. Kenapa? Karena tempat yang namanya kutab atau sekarang pesantren itu yang menyebabkan mencetak generasi-generasi yang hebat, yang luar biasa. Sehingga mudah-mudahan nalika ayeuna urang memiliki semangat untuk terus tapakuh pidin, ieu oge menjadikan motivasi kami urang ketika urang memiliki anak keturunan, maka sekolahkanlah ke pesantren yang di sana belajar agama, di sana belajar Al-Qur'an, di sana belajar bahasa Arab. Mudah-mudahan naon kusim kuring didugikeun ieu aya hikmah sareng manfaatna sehingga ngajantenkeun motivasi kami urang sadayana sakan urang terus tiasa ningkatkeun kualitas iman, ilmu oge amal saleh urang sadayana. Aqul qouli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lafu minkum rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.